Bismillahirrahmanirrahim. Wal kunut min rahmatillah wat takabur ala ibadillah. Tina sabagian pamaksiatan hate atawa kadarakaan hate ari al kunutu putus asa min rahmatillah tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi manehanana geus megatkeun jiga nama Allah subhanahu wa ta'ala moal ngahampura, Allah subhanahu wa ta'ala moal narima kana tobat jeung kana istighfarna urang sadayana. Tah urang megatkeun anu nami rahmat Allah, urang putus asa tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, sok sanajan eta teh kusabab kadorakaan urang anu melampaui batas eta kahukumanana haram jeung doraka. Jadi erek sakumaha wae oge kadorakaan urang, erek sakumaha wae oge kasalahan urang entong putus asa tina rahmat jeung magfirahna Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga entong aya bahasa kagok bolontok kapalang belang kajeun edan sakalian entong. Justru lamun kitu eta diri urang tumiba dana karuksakan anu sanyana. Ya, andai kata kasalahan jeung kadorakaan urang eta teh sagede langit, maka pasti anu nami hampura jeung rahmatna Allah eta bakal leuwih lega, leuwih gede tibatan langit. Andai kata nu ngaran dosa urang eta teh sapinu dunia, maka nu nami hampura jeung rahmat Allah eta bakal nutupan dunia. Jadi bakal tuluy aya nu nami rahmat, nu nami magfirah Allah pikeun jalma anu ngarepkeun kana rahmat jeung magfirahna Allah subhanahu wa ta'ala. Entong kupedah aya kasalahan urang, aya kadorakaan urang anu ceuk urang ieu teh dianggap melampaui batas, tuluy urang berputus asa tina rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah eta nu kitu hakikatna mah pangajak setan. Temenan erek tina masalah naon wae oge entong urang nepikeun ka putus asa tina nami rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan dina syarah disebutkeun falyasu minha kabirah. Ari putus asa tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala justru eta jadi kadorakaan badan. Urang doraka ka Allah ta'ala umpama kusabab migawe maksiat, tuluy urang teu tobat da kupeda putus asa tina rahmat Allah, maka bakal boga dua kadorakaan. Kahiji maksiatna, kadua henteu tobatna. Katiluna bakal katambahan kudu ngaran hate urang anu mutus asa tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Bari ieu anu ngaran putus asa teh lain doraka leutik, dihukuman doraka badan. Teu meunang. Da aing geus asa era kudu ngaran alam dunia. Ngancek Allah sok sanajan maneh era ku sakabeh makhluk tetap teu meunang putus asa tina nami rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Teu meunang. Gitu.
urang ayeuna migawe kadorakaan, urang migawe pamaksiatan, tuluy nalangsa, tuluy ngalasa diri urang teh hina halus. Naha eta ciri boga iman. Tapi awas entong tina sabada nalangsa ngarasa diri hina tungtungna megatkeun diri tinu ngaran rahmat Allah Subhanahu wa taala doraka. Aing mah baheula teh ngaji teu bener. Geus 8 tahun aing ngaji, can keneh bisa nu ngaran tijan-tijan acan, jajauheun nu ngaran jurumiyah, jajauheun anu ngaran narkib. 8 tahun aing teh. Jika nama aing ge jalma panghinana, jalma pangbodona geus ya aing mah moal masantren deui, moal aing mah moal ngaji deui jiga nama katolak ku Allah taala. Tah boga pikiran kitu teh doraka badak. Nah, keur mah putus asa tina rahmat Allah. Kaduana suudon deui kitu teh kana nami Allah Subhanahu wa taala. Enggeus eta anu enggeus dijadikeun pelajaran. Biasana para santri gitu tah. Aing ngaji geus lila, tapi acan keneh wae bisa. Lah mendingan keneh gawe aing mah. Lah mendingan keneh buburu aing mah. Nah eta pangajak setan ya. Putus asa tinu ngaran rahmat Allah. Eta teh suudon ka Allah. Urang mah entong. Urang mah entong. Salagi ayeuna aya keneh nu ngadukung, salagi keneh nu ngaran fasilitas jeung anu ngaran patempatan eta ngadorong urang, situasi ngadorong urang maju tuluy. Gitu. Maju tuluy. Tong eureun. Gitu. Pala ya juju dalika mangka teu meunang haram. Urang teh putus asa tinu nami rahmat Allah taala. Walau ma'a irtikabil kabair, sok sanajan eta awalna teh timbul tina sabada urang migawe kadorakaan buadag. Timbul tina kadorakaan badag gitu. Andai kata urang umpamana ye nginum harak lah tiga nama aing moal ditarima tobat ku Allah haram gitu teh. Teu beradab gitu teh. Teu berakhlak gitu teh. Kudu nama sabada kitu sok tobat ka Allah tuluy tong putus asa tina rahmat Allah. Bahkan andai kata urang teh jinah ngabunuh, pokona mah migawe perkara anu kaliwat batas, maka tetap ya salagi urang ayeuna minta tobat ka Allah, minta panghampura ka Allah, minta dibukakeun lawang rahmat ka Allah, anu nami magfirah rahmat Allah bakal leuwih luas tibatan kadorakaan urang. Gitu. Makana dina hiji ayat Allah Subhanahu wa taala eta ngadawuh, "Qul ya ibadi" caritakeun ku anjeun ya ibadi hai hamba kaula. Maksudna mah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok caritakeun ku anjeun. Alladzina asrafu kanu ngaran pirang-pirang jalma anu leulewiheun. Ala anfusihim kana dirina dina harti leulewiheun dina pagaweanana sehingga manehanana teh kaluar tina batas. Anu akhirna manehanana migawe pamaksiatan ka Gusti Allah. Tah caritakeun ka jalma-jalma anu kaluar tina batas, ka jalma-jalma anu migawe kadorakaan ka kami. Bejakeun lataknatu ulah megatkeun araranjeun kabeh. Ulah putus asa araranjeun kabeh min rahmatillah tina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu anu dipituturan teh urang jalma anu doraka. Nah urang ayeuna teu migawe maksiat, migawe. Tah urang teh dihitoban ku Allah taala, ye jalma anu migawe maksiat, ye jalma anu migawe kadorakaan, ye jalma anu leulewiheun, ulah putus asa anjeun tina rahmat Allah Subhanahu wa
Allah. Nah, da Allah mah eta Ghafuru Rahim. Allah eta anu maha ngahampura jeung nyaahan welas ka jalma anu iman. Gitu. Jadi tong putus asa. Aya anu putus asa umpamana ku sabab dipegatkeun gawe. Lah aing mah jiga nama euy moal gawe deui putus asa suudon ka Allah taala neangan we anu ngaran tambang ngak we ayeuna bunuh diri. Astagfirullahaladzim. Ieu doraka badag. Aya oge anu putus asa ku peda awakna ditato lah aing mah da cek ajengan cenah moal sah nu ngaran salatna ge ditato moal aing mah moal salat. Astagfirullahaladzim. Entong salat kurang atuh eta ditato kumaha cenah heueuh lamun dinu ngaran segi fikih mah eta teh moal sah nu ngaran adus moal sah nu ngaran wudu tapi da eta kasalahan urang leuleuyeuheun ku urang diakukeun dosa akukeun salah sabada kitu urang tobat masrahkeun ka Allah taala maka wajadtum bakal manggihan anjeun innallaha ghafurur rahim pasrahkeun ajeuna erek diistrika entong engke lamun ayeuna tatona naga sabada diistrika jadi tato yacing asalna gagah ayeuna merengkel teu kudu ieu naha nya teu kudu nyieun kapasadan deui urang geus ngaruksak awak tuluy ayeuna sadar tobat tuluy ku urang rek diruksak deui teu kudu nu penting nama urang boga kaduhung yang ieu teh salah entong ayeuna ngarasa tetep bangga ku nu ngaran ieu tato urang gitu enggeus eta kasalahan urang da Allah mah eta Ghafurur Rahim. Nah ieu oge ieu dinu nami sebagian riwayat asbabun nuzul ieu ayat eta teh datangna ka al-wasi. Saha wasi teh? Anu ngabunuh Sayyidina Hamzah. Saha Sayyidina Hamzah teh? Pamana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta si wasi kapan dibibita ku si Hindun. Andai kata maneh bisa ngabunuh Hamzah, maka maneh bakal dibebaskeun jadi jalma merdeka. Kadua, ya sakabeh anu ngaran perhiasan nu aya dina awak kaula bakal dibikeun ka maneh. Kabita eta wasi teh. Tungtungna pas dina hiji waktu terjadi perang manehanana nyirian nu nami Sayyidina Hamzah. Maka pas dina katinggal Sayyidina Hamzah ku wasi ieu ditombak. Da si wasi kebenaran di dinya teh jago dina melempar tombak, jago nombakna. Bahkan dina hiji gambaran mah disebutkeun ieu. Umpama aya anu ngaran awewe make anu ngaran liang leutik di dieu beusi. Jiga bondu tapi liang di dieu. Tuluy eta awewe sina muter. Si wasik di kajauhan, maka ieu anu ngaran tombakna dikeceng ku si wasi, set pas eukeun muter eta bakal asup ieu kana bolongna eta. Bakal teuing ku jago nembakeun tombakna. Nah kitu oge dina eta waktos menami Sayyidina Hamzah maot kuno nami wasi. Bos, mah kumaha Kanjeng Nabi? Atuh nalangsa pisan. Ieu mangna Nabi anu ngabela Nabi anu mana Nabi cinta pisan ka mangna nya pisan ka mangna tuluy ayeuna maot ku si wasi. Tuluy teu nepikeun ka dinya kapan nu nami dadana ieu Sayyidina Hamzah dibeulah di dahar jantungna ku saha ku Hindun di dahar bakat teuing ku hayang puas nu ngaran ieu Hindun. Nah dina singkat carita geus perang geus bebas anu ngaran ieu wasi ieu eta teh diajak Islam.
diajak Islam, diajak asup Islam. Tapi sabada kitu ngajawabna kumaha? Kumaha urang bakal daek asup Islam, sedangkeun urang teh ta musyrikin, jaba uing teh eta anu ngabunuh jalma nu paling dipika cinta ku Rasulullah. Rek belah mana kuring bakal bisa dihampura. Pastina oge kapan cenah jalma musyrik mah langgeng di neraka. Maknya kuring bakal dihampura, kagok borontok kapalang belang saya mah ceuk eta si Wasi. Nah lila datang Sayyidina Umar tuluy ngabejaan eta si Wasi, tuluy nyaritakeun nu nami ieu ayat. Jadi ieu ayat teh turuna ceuk nu nami ieu riwayat Tobroni mah eta teh khusus datang kasih Wasi dina hukum awal, tapi ari nu ngaran hukum nama ayeuna eta teh umum. Jadi ieu biasa di nu ngaran ilmu tafsir mah disebut asbabul khusus wa umumul hukmi. Sabab nama khusus kejada datangna ieu ayat teh, tapi umum ari nu ngaran hukum nama eta teh umum. Nepikeun ka nu ngaran poenan kiamah jeung kasaha wae. Tuh ya nu ngaran si Wasi ngabunuh pamana Kanjeng Nabi, doraka badagna ge lain doraka badag biasa ieu mah. Andai kata urang datang ke akhirat tuluy Kanjeng Nabi bendu ka urang erek lumpat ka mana urang? Erek lumpat ka mana? Nabi teu daek nyapaatan urang erek ka saha urang minta tulung. Naudzubillah. Ieu kan doraka badag ieu. Gitu. Tapi alhamdulillah tungtungna ieu si Wasi sabada ngadenge nu ngaran ieu ayat asup Islam. Nu akhirna ieu si Wasi milu perang di zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Dina sawaktu merangan Musailamah al-Kadzdzab. Nah ieu si al-Musailamah pae kusaha? Ku Wasi. Kunaon? Ku tombak. Jadi tombak anu dipake ngabunuh baheula kana nami Sayyidina Hamzah eta dipawa deui tuluy dipake perang akhirna bisa ngabunuh anu ngaran Musailamah al-Kadzdzab. Makana ceuk nu ngaran ieu Wasi ieu tombak geus ngadahar dua jalma, hiji jalma pangmulyana, hiji jalma panghina. Nu hiji eta teh Sayyidina Hamzah pamana Kanjeng Nabi, nu hiji eta teh Musailamah al-Kadzdzab anu ngaku-ngaku jadi nabi. Andai kata manehanana berputus asa maka kehidupannya mungkin tidak akan seindah itu. Tak kitu oge jeung urang tong loba putus asa, ditinggalkeun kawin ku awewe putus asa. Lah anggeus lah aing mah mendingan keneh ayeuna apa we di nu ngaran tangkal jamu. Aduh anjing. Ku awewe ditinggalkeun. Awewe akur kitu deui. Entong rahmat Allah luas. Dina nalika dilupakeun hiji perkara pasti bakal dibuka lawang anu sejen. Jadi lain putus asa tina kadorakan wae ye. Tina sabab henteu tepi ka hayang urang putus asa awas. Tina sabab ayana anu ngaran ai kasusah kan ngaran diri urang putus asa urang teu meunang urang putus asa. Tapi tuluy wae penta rahmatna Allah jeung husnudon ka Allah Subhanahu wa taala. Awas. Ya paling loba ya. Entong merengut. Beda ya nu nami Allah Subhanahu wa taala jeung anu ngaran manusia. Lamun ngaran manusia ya. Sarebu kalusan urang tuluy katimpa ku hiji kagorengan urang maka manusia mah moal percaya. Si kakak gawe alus ka ang sarebu kalusan tuluy dina akhirna migawe goreng ka ang sakali kagorengan maka nu sarebu eta teh bakal eleh ku nu ngaran sakali kagorengan. Jelema ieu. Jelema. Tapi lamun kalau kumaha ya. Sarebu kagorengan bakal bisa luntur ku hiji kalusan. Kalau urang ayeuna tara salat
urang ayeuna tara puasa, urang ayeuna resep minum arak, 1000 kagorengan anu hubunganana urang jeung Gusti Allah mungkul. Lain jeung hak adami ya. Jeung Gusti Allah mungkul. Urang doraka des tuluy urang tobat dina sapeuting menta panghampura ka Allah, tobat tina kadorakaan, lebur moal tang ngaran kasalahan urang. Lebur Allah Subhanahu wa taala. Atung ke kudu dikodoan salat eta pikeun jadi anu ngaran bener tobat urang. Atung ke kudu dikodoan puasa eta anu jadi dasar ciri benerna tobat urang. Ngan ngomong dina masalah tobatna dihampura teu dihampura. Tuh Allah Subhanahu wa taala jiga kitu. Makana leuwih luas keneh magfirah Allah Subhanahu wa taala. Jadi entong putus asa tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Walhamdulillahirabbil alamin.